andaikan budak teu diakekahan kunu jadi indung bapakna, ku nini jeung akina, atawa dirina teu ngaakekahan sorangan. Ketika eta budak milampah amal soleh, ketika eta budak bisa ibadah iman jeung sajabana, mangka eta amalna boal bisa nepi kanu jadi indung jeung bapakna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, sallallahu ala Muhammad. Kabagjaan pikeun hiji budak nu keur ayeuna leutik mampu diakekahan kunu jadi indung jeung bapana. Naon sababna? Andaikan teu diakekahan eta budak aya dina gadean, mangka keur nebus eta gadean ku ngalaksanakeun akekah. Tudbahu yauma sabi'i nyaeta ku mencit ayeuna sato boh doma atawa embe dina poe ka-7. Ka-14 dua hiji 40 iraha wae geus aya rizkina. Anapon ayeuna hukumna sunnatun mutaakidatun lil qadir alaiha. Sunat muakad dengdek kana wajib ngalaksanakeun akekah keur nebus nu jadi budak sangkan di mana eta budak dewasa geus balik ka taklif ku hukum ngalaksanakeun ibadah. Kasolehan nu jadi budak mampu manfaat keur nu jadi indung jeung bapana. Andaikan budak teu diakekahan ku nu jadi indung bapana, ku nini jeung akina atawa dirina teu ngaakekahan sorangan. Ketika eta budak milampah amal soleh, ketika eta budak bisa ibadah iman jeung sajabana, mangka eta amalna boal bisa nepi ka nu jadi indung jeung bapana. Min aulia il maulud, mangka ayeuna ekah teh keur wali budak nu dilahirkeun. Andaikan teu mampu nyaeta ku indung jeung bapana atawa nini jeung akina, andaikan nyampe ka dewasa teu mampu diakekahan, mangka eta budak kudu ngaakekahan sorangan. Bahkan andaikan budak ayeuna dina kandungan 7 ayeuna sasi atau 6 ebrol, ajal ngajemput eta murangkali, mangka saur sapulehna ulama eta murangkali teh ngarupakeun cengclengan, ngarupakeun tabungan, mangka pek rumah tarbiyah akekahan sangkan eta budak suatu saat nu bakal aing jadi sabab rahmat pitulung Allah pikeun indung jeung bapana. Naon atuh hikmahna aing ngalaksanakeun akekah? Syukrullahi ta'ala ala ni'matil waladi wal wasilah fi hifdil maulud. Syukrullahi ta'ala eta syukuran ka Allah subhanahu wa ta'ala, syukuran tina naon? Ala ni'matil waladi, kana nikmat dipasian anugrah kurnia murangkali, wal wasilah jeung memohon ka Allah fi hifdzil maulud, sangkan Allah ngajaga ngaraksa budak nu name dilahirkeun. Teu sakedik kajadian dina waktu budak leutik keneh beberapa hari kerek dilahirkeun indung bapana tibra kulem sahingga budak tiasa aya kagaleh ku indung bapana lamun teu apik jeung lepas tina rahmat jeung pangraksa Allah subhanahu wa ta'ala. Teu saeutik dina mangsa budak aya rada gede saeutik nalika bisa ngoronang, nalika mulai bisa leumpang, aya cai panas bisa ka banjur, mungkin aya listrik bisa ayeuna ka setrum, naudzubillahi min dalik. Mangka ku wasilah jeung sabna ekah eta teh geus ngatik ngadidik kasolehan ka budak jeung supaya eta budak dina mangsa dewasa ngajadikeun budak anu soleh tur amal solehna bisa manfaat keur indung bapana. Lianna solihal abna yampaulil aba, soleh nu jadi anak bakal manfaat keur indung bapa. Sabab budak teh ukur ulangan ukurnya ahdulang, ulangan ukur dipasihan tuang jeung leueut. Nu paling hebat tancepkeun tauhid kana ayeuna hate budak, wawuhkeun ka Allah jeung Rasulna, kumpulkeun jeung jalma-jalma anu soleh, doakeun setiap hari, Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin, Rabbana hablana durriyatan thayyibatan, Rabbana hablana durriyatan thayyibatan. Nalika urang ngabogaan budak anu soleh, kabagjaan, kamuliaan,
mangka budak anu soleh leuwih berharga tibatan kamewahan dunya, sabab budak anu soleh mampu nganterkeun indung jeung bapana kana ridho jeung rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Budak anu soleh mampu mupus dosa jeung kasalih indung bapana, bahkan sapalihna aulia Allah dugi kanangis ka Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabb ya Ilahi ya Allah, andaikan pun biang kerju menang kungsi ngawadul, andaikan pun biang pun bapa kerju menang kantos ngantunkeun sholat, andaikan pun biang pun bapa kerju menang kantos ayeuna lalawodeh kana ibadah akibat capek jeung ripuh milih nafkah kanggo tuang abdi, kanggo angoan abdi, kanggo bekal sakola abdi, kanggo bekal kuliah abdi dina bangsa dewasa, bahkan ayeuna bekal nikahna abdi. Heug anjeuna gaduh sametanu teu kabayar, heug pernah ngabohong keur melaan gaduh acis keur diri abdi, mangka abdi nu nanggung dosana ya Allah. Andaikan abdi ditakdirkeun ku Allah dipasian hidayah jeung taufik mampu ibadah ka Allah, mampu amal soleh, mampu ngajalankeun syariat Islam, mangka sakabeh pahala nu dipasihkeun ku Allah ka abdi pasihkeun ka ibu rama abdi. Teu kabayang berat jeung ripuhna, teu kabayang capek jeung susahna nalika abdi alit nyampe ka dewasa. Ibu sareng rama abdi anu kacida ageung jasana, ibu sareng rama abdi nu teu pernah ngantep abdi katirisan, nu teu pernah ngantep abdi kalaparan, nu teu pernah ngantep abdi dinyeri ku batur, sahingga nalika nalasa jeung tunggara ibu jeung rama nu pangpeneut sedih jeung nalangsa. Ya Rabbil Mustafa, balig maqasidana ya Rabbil Mustafa, balig maqasidana lama qasudah indana illa anta robbana, lama qasudah indana illa anta robbana. Urang lahir ka dunya sare inung bapa, urang lahir ka dunya ngahesekeun inung bapa, indung anu ngakanung nyerina kaliwat langkung, indung anu ngakanung nyerina kaliwat langkung. Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin. Duh Gusti Pangeran abdi, fasihan murang kali soleh. Duh Gusti Pangeran abdi, fasihan murang kali soleh. Nunga bela inung bapa tina panas na naraka, nono
tulungan inung bapa lebet kajero sawarga ya Rabbi bil Mustafa balig maqasidana ya Rabbi bil Mustafa balig maqasidana lama sudah indana illa anta rabbana lama sudah indana illa anta rabbana ya Rabbi ya Ilahi ya Allah moga abdi sadaya dipasihan kaki atan jeung kemampuan tiasa ngakekahan diri abdi bahkan andaikan Ibu Rama teu mampu hekah moga tiasa dekahan ku abdi sadaya Ibu Rama nu masih keneh aya panjangkeun yuswana sehatkeun dohir batina Ibu Rama di dalam barjah tampi iman Islamna hapunten dosa kalepatanana Rabbirhamhuma kama rabbayani sogiro Rabbirhamhuma kama rabbayana sigoro astagfirullahal azim li wali walidayya warhamhuma kama rabbayana sigoro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.